atautawa nah, ayaah budak anu isnaun jalma Islamangan masih keeh can naon canbalik budak lettik di nah, dia augoiro mukalapinnya sana janjalmaknate can Hideng can Hideng tapi bisa gitu bisa kuma hanya bisalah resepkana cair maksud canhideng tea tuh can bisa ngabedak kun kumacara nangumangan ayaah nu nga Bingbing sepertigian ayah kafir jeng budak lettiktah bimbing ngaon ngadusan anak ku budak kan dituduh-tuduh kukolot anu kafir namun ayat dua nana hmm. Imahdina pada naondina pada wajib wajib ngadusan teh kudu ladang pagawean urang gitu kudu la lain ladang pagaweian sorangan naak sepertikan tiga jeburnya tadi palayakpi gorkun tercukup ngadusan gara-gara ka keem gara-garatillelebp anu taditus dicerioskenjalmi palit maut hmm, palit makanan cairnya eta tetap kedah dia adusan Deiwala Guslul malaika tercukup di adusan hmm. Te ku malaikat berartiiajalmina lainjalmi sembarangannya ya Mm -mm. aya naon Jami na pinter ahli ibadah maut na di kalangan ahli ibadah masyarakat nawi jadi dugi kaken terangan nungibakan teh malaikatnya kurang baK bayangnya sanaon saja bateK bayang teh te pernahali te pernah perna nguping-guing acan Jami maut diibakan ku malaikat jangan nah, lamun tema mah ayanya lamun mah mayit diibakan anakku malaikat etatete cukupnya anger kudu diibakan De orang terusngan wayak pipa luljiningan lamun anungi bakkanana jininmah cukupnya boga jin diaadosusan kujin taymah jadinya adusna naun sabab Nepang Nah jadi sabab Ari Jinmah katalip piken ibadah juga orangrang gening Den Alquran ayat nakumaha wamakholaktuljinnawal ngsala mm -hmm. Allah tepati nyiptakenjinin sareng mansa kajjaba piken ibadah ku lantaran jinin mah kata klipken ibadah maka jadi sanajan di adusan kujinin sanajan kurang beka bayangnyaku maha jalma di adusan kujininku lamuntmah ayaah jalma di adusan kujin atau teh jadi adusnah tehnya tekudu di adusan dari kurang <laughs> bisa jinnah teh jadi kaciri ngarupakenjelama makan jinma bisaan bisa, bisa mencala putra mencala putri cek bejapang gitu teh salah jengnak tinggal walau gosalan nafsahu karomatan kappa kamawa koali Sayyi di Ahmadil Badawi Lamun ayahjalminya Ari piqih mengalamun lamun ayahjalmi adus nakunya lra gara-gara ngagaduhan kar rumah saertos gen wali ya. Wali pupus tului wedi adususan nanatekunya lra, lra teh tiasa Ari namatos naon tosum tos mau tospias tos ngan si panangana usiknya nga dusanyaliranya hmm. atautawa ccing nama ngan panyuk nanu hirupnyaliranya ta lamun aya nusa per toski itu jalmina teh y ahli ibadah tukang puasa ah wali ceksare reage jalmi teh he gitu terjadi eta teh cekap tekedah diaduusan deinya di orang di orang mauwali nake duka aya duka hetuknya <tuh> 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 kalah siun tangan lamun aya nu gitu cekapnya sepertiken anu terjadi ka guru orang Sadayana nyaeta Syekh Ahmad al-badawi di zaman baha ayayak kajjan tenan sappertosken kitungan tangtossna anunya siana nage yang wali Denya sabab tuh ayanu terang bahwa etajalmate teh wali kajjaabiwalii De Aayo orang memual terangnya Arina ngaran-garan wali teh patokan anak mantawalat toa tuhhujalmi anulu itulu ditona tuh pernah non tuh maksiat maksiat Ari orang mah kekar kalwarti masjid ngobroken Baturnya lain wali orang mau lain walinya eh ah, tolahluhu mayitun akhoroatannyaki todaynya mayit anu dimandian ku mayit lagi sebe aneh wanya ayaah dua mayit mayitkahhiji ngamandian mayit K2 mayit K2maji ngamandian mayit, mayitkahhiji tapi ngesmawat kan iamah pedah karomahnya yang pedah kasolehan eta Jalma napi ka ke tiasa gitu ya Subhanallah etajantan ya sanajan mayit pamanikmani jeung mayit ce kasarna tapi data semangatnya terus bupus ataugejanntennya fanayapinya eteta cukup adusna anu ngala bad deh ku mayitna atauku orang ya mm -hmm. jadi anu jantan patokan teh anu-adus nanya nah cair nama kurang diayogiken ndak di zaman Ayu nama cek perkiraan hal-hal anu sapertoskente mual terjadinya kolil luluuku bahkan ada muluku asam mual cek pikiran orang teh asa mual mungkin mayit dimandian ku malaikat atau kujian piku maun atau mayit ngamandian sorangan atau mayit pamani-manijeng mayitnya mual mungkin cek akal urang sabab urang macan pernah ningali jangan pernah ningali <coughs> salahjengnahwala yukrohulina Wijun bin Guhu ayajal Mat Ari nurrek ngadu sanaana teh tas naon eg Tas junub mm -mm, tas malam jumaah te tas naon tas malam jumaahan jalanrek ngausan Chan Adus jalmakna menang te ngausan Chan Adus ngadusan mayit menang temun gitu atau wamakruh the walarananawala yrohu temakruh sanajan anu ngadusan mayit tehjalmi anugaduh adususanun atau wajalmi anu, anu headnya buatwijalmi nuni pas kuatan gitu nuni pas ngausan mayit mm -mm. oh, sebatkan ya <laughs> namanya sebatkan Jami anu gaduh adusanen tenana naon ngadusan mayit bahkan tumak rumah kru acan yaken Tuma <laughs> Ari masalah ulah je kudu mah eteta mah sanes kenging jeng hentenya etmah urusan nusanesnya urusan nusanes tak ngandi dia mah tena naon ngadusan mayit kujalmi anu gaduh adusanen tena naon ari masalah ulah mah ma betan masalahnya beten masalah naha ulah tepeddah pedah ayam mitoskil lamun nukmen nga naun nyobak mayit Bakal eren eren contoh, tos heeh, Ya